Allahumma aduf bina fi taisir kuli asir fa inna taisir kuli asir alaika yasir wa as'aluka al-yusru wal mu'afata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni aqamtu nafsi tahta hadal mizabil muhammadi hakiran dalilan mudniban mustasmian fayasir lana an mata jelitikal ilayati wa sri malikatikal kudusiyati wa mihimami ulikal rabbaniyah wa fuyuduti habibikal muhammadiyah walau annahum itulamu ambusahum jahu kapas takbarullah takbarullahum rasul lawajid wa tawabar rahimah. Rabbana innaka jami'un nasi la billa ribafi innallaha la yuhliful mi'ad wa qul rabbi angzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin wa ila sa'il mu'alib wa ila jamil masyaihina wa ila hadilatu qadar wa ila hadrat nabi wa nafa'ana bi ulumihim al-fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Am kaifa yarju ayyaf hamada ko ikol asr eta sanes alqanu fahudul ma alqanu apa sanes. Bismillahirrahmanirrahim. Alqanu ari kawan makhluk kulluhu tegesna sakabehna kaon eta dulmatun poek wa inna ma anaruhu angin pastina caangna kaon eta duhurul haki tembungna Allah anu maha hak pihi dina eta kaun al kaunu ari disebat kaun teh ma kawanat hul kudratu wad harut hu lil iyan kaun teh perkara ngayakeun hu kana kaun non al kudratu Allah ngalangkungan sifat kudratna Allah wa adharathu sareng ngadohirkeun kudrat kana ta kaun lil iyani supaya nyata ningali ka Gusti Allah dikawan teh perkara anu diayakeun ku Allah ditemungkeun ku Allah hikmahna pikeun supaya urang ningali nyata ka Allah dina eta kawan upami ningali tahapan iman anu lima anu selalu ningali ka Allah tiap ningali makhluk nyata iman hak iman taklid iman ilmu iman iyan iman hak iman hak ru'yatullahi ta'ala pi kulise ningali ka Gusti Allah ta'ala setiap ningali se makhluk kawan teak setiap ningali makhluk ningali Allah didinya
ta hikmah atanapi kagunaan kang urang Allah ngayakeun makhluk teh sanes kanggo naon-naon, sanes kanggo poya-poya, sanes kanggo kagindingan aslina teh. Pikeun jelas ningali ajali ka Gusti Allah didinya dina eta kaon. Didinya aya kaon, didinya langsung jelas ningali ka Gusti Allah. Ari ayana kaon eta tiasa disebat ayana teh pinjeman, pinjeman ti Gusti Allah. Ulah waka urang naon kitu komplen ka mualif, oh cenah Allah diinjum segala rupa cenah katanya. Maksudna upami henteu aya Allah dina eta dibulah ditu eta kaon, maka kaon eta moal aya, moal aya sebutan aya eta makhluk, lamun teu aya Allah bulah ditu makhluk anu ngayakeun eta makhluk. Jadi ayana teh dumeh aya Allah di dinya, teu aya Allah mah dinya moal aya eta makhluk, maka disebut teh aya na eta makhluk teh nginjeum tina ayana Allah. Keur kitu makhluk disebutkeun wujudna wujud aria. Pinjeman tina wirih aya wujud makhluk teh idopi, aridi, wujud durpia, wujud aria, wujud tabaknya, wujud hakikina, wujud Gusti Allah. Jadi nu kabeh anu lima gitunya, wujud idopi hakikat wujud ma Allah, aridi nu nganyarkeunana Allah, durpiah nu diwadahanana Allah, ariyah nu dipinjemanana Allah, tabaiyah nu dituturkeunana Allah. Ini wujud hakiki teh ya. Di kawan diayakeun ku Allah henteu semata-mata diayakeun tanpa faidah, tanpa kagunaan. Tapi adharat hudil iyan Allah ngaduhirkeun kana kaon lewat sifat kudratna Allah lil iyani, supaya urang ya tiap ningali makhluk teh nyata Allah dibelah ditun, dibelah cerun, atawa na milu ka eta milu ka Gusti Allah itu makhluk kabeh jelas di dinya ningali Allah belah ditun eta makhluk. Pandangan arifin upami urang ningali makhluk teh ningali Gusti Allah, nah eta disebutna dulmah. Al kaunu kulluhu dulmatun, makhluk eta kabeh poek. Tina kulantaran poek jadi hahalang. Aiko poek mah teu katingali panjang. Teu katingali anu dihareup urang teh saha, igireun urang teh saha. Eta wae nya ketika umat baheula menta hayang dihampura ka Gusti Allah tina dosa-dosana. Cek Gusti Allah seuk dihampura ngan kudu silipaehan sia cenah. Cek Allah baheula mah nya mun hayang dihampura teh kudu silih bunuh heula. Jigana lamun bangsa urang diterima tobat kudu silih bunuh heula, ah boro-boro daek silih bunuh urang mah nya. Diberi kebebasan sebebas-bebasna bertobat masih keneh ngawaluy. Batur mah silih bunuh, artinya ngorbankan nyawa yang diterima tobat. Nah umat Muhammad diberikan keringanan anu luar biasanya, anugerah tina haisiat nabi anu paling mulia, nabi anu paling diogo. Bika tobat umat nage bebas lah, rek bari leumpang seuna, bari di kendaraan seu, di imah mangga, di musola kajeun, di masjid mah, di mana wae bebas urang mah nya. Malah batur mah kabitaeun hayang jadi umat Muhammad teh nya. Ringan pertobatanana. Tobat teh ka heug arek diterima tobat anjeun ngan silih paehan,
kan nyiapkan perabotannya masing-masing, ibu di dapur nyeketan pesona, bapak-bapak katanya kolewang nak bedog nak tumbak nak segala rupa masing-masing perabotan. Sok gera tanya silih paehan hadir teh dihadapkan kami toha setewani teu tega mencit mitohani hadapkan ke anaknya tuhani tatangga sabeulah naon babaturan ngopi kudu silih bunuhnya teu sanggup komplain teu sanggup cenah lah teu tega kitunya. Tadinya Allah nurunkeun awan tebal rup dunia teh poek anu poek teh banget sakaligus mana poek si telinga teu berfungsi dinya panon tertutup ku poek telinga nang teu nguping sok cenah ayeuna mah silih paehan darwenya duka jeung saha urang berhadapan teh bak-bak ieu sok anu kapangih duka mitoha duka saha da teu kanyahoan teu ka kuping teu katingali berani we caang nu hirup di hampura dosa anu maot-maot syahid ya. Jadi susahna batur manya luar biasa dulmah poek makhluk eta poek ati urang lamun ningali makhluk teu ningali Allah teh urang teh hakikat lolong kan urang mah jadi lolong oge nya adem bae geus nyaho geus lolong teh ih asa can boga panyakit we urang mah geus lolong teh rek mobil-mobil teu katingali Allah rek tangkal-tangkal teu katingali Allah rek bangunan-bangunan teu katingali Allah eta teh ngaran teh orang buta ngan buta na buta melek ngaranna teh ongkoh molotot tapi teu nempo kitu nya lolong urang teh ngaranna teh tapi lain lolong panonna apa indom la tamal absor walakin tamal kulun lain lolong panon kepalana tapi lolong teh mata atina kulantaran jadi poek si makhluk teh jadi we hahalang dapat aku poek maka halangan kan sarupa teh makhluk teh jadi we hahalang ari hahalang bahasa ieuna hijab nya ngaran teh makhluk teh jadi maju be makhluk teh jadi ngahalangan emut teh urang dina pelajaran anu harian hijab eta terbagi dua. Hiji hijab dulmaniah, kadua hijab nuroniah. Hijab dulmaniah kabagi dua. Hijab dulmaniah dulamil wujud, poekna makhluk nu katingali kurang teu katingali Allah ngaranna eta dulamil wujud. Wujudna makhluk teh moekan ka urang kana ningali ka Allah eta ngaranna hijab dulmaniah dulamil wujud. Anu kadua hijab dulmaniah sawagilit tobiat. Hijab dulmaniah nu ngahalangan teh tabiatna eta makhluk. Tabiat ladana cengek, tabiat amisna gula, tabiat payitna paria. Ketemu jeung ladanya cengek we. Temut bahwa ladak teh didamel ku Allah Taala. Boro-boro bapak-bapak nu jarang papangih jeung cengek ibu-ibu kita di dapur sesering nama kita lo bating cengek na aduh ampun masak teh tuh kos merak wahi geningan teh masak teh temut bahwa lada eta damel Gusti Allah Ta'ala dan sebenarnya mah makhluk mada teh perpusi naon-naonnya lama-lama kuat cengek tuh bisa nyen lada lada gitu bisa nyen cengek ngan Allah ngeresakkan lada dina eta cengek kabaca we Allah Al-Qadiru Allah Al-Muridu Allah anu kawasa ngadamel cengek dina eta ngadamel lada dina eta cengek tanalika ina urang ketemu jeung cengek lada teh inget ka Allah Taala ngaranna eta cengek teh hijab dulmaniah sawakilit tobiat ladana teh atawana gula tabiat gula amis poho ka Allah anu ngadamel amis. Nah, sanggeu pagi pan Allah ngadamel akhirnya. Tata amisna gula bari poho ka Gusti Allah Taala ngaranna hijab dulmaniah sawakilit tobihan. Mang aya nang geus bisa liliaran de alhamdulillah make alhamdulillah bari teling nya. Alhamdulillah ieu mah bisa leumpang deui teh sakara-kara kamari mah cenah leuleus ni teh. Ieu mah alhamdulillah cenah bisa leumpang deui. Teu inget bahwa eta teh kersana Allah. Eta ngarana tuur hijab ngarana gitu. Tabiat suku lempang poho ka Allah anu ngeresakeunana.
tabiat lisan ngobrol poho ka Allah anu ngeresakeun ana. Tabiat panon. Tabiat panon ningali poho ka anu ngeresakeun ana. Jadi hidup melulu nya. Makani urang harian gitu teh. Ret kana ieu panon kuring ngeng ka kuping kurang cepil kuring segala kuring wae. Eta ku Allah Taala diayakeun teh si makhluk madul ayat si cepil si panon teh eta lil iani. Panon lil ian supaya nyata Allah kulewat ningali tabiat ningali na panon lil iani urang supaya jelas ningali ka Allah ku tabiat ningali na panon kuduna mah kitu fungsi na teh lil ian supaya nyata ningali ka Allah di paparinan indra teh ieu mah sabalikna supaya mohokeun ka Allah urang mah nya datang lisan poho ka Allah datang cepil poho ka Allah datang pandangan poho ka Allah, datang sampai poho ka Allah, segala rupa di bahan poho wae ka Gusti Allah Taala nya. Mantap pantes ka Allah Taala digeprekan ogeng ke. Ya, jadi salah kaprah tuh deh kudu nama jalan ningali ka Allah. Kalah jadi hahalang ya ka Gusti Allah Taala. Nah, arifin mah ieu makhluk-makhluk kabeh teh dijadikeun jembatan. Jadikeun batu loncatan. Tina red makhluk, red holik, red makhluk, red holik, red makhluk, red Allah. Terus we kita nyata arifin mah itu jadi hijab da fungsina lil iani makhluk kabe urang atawa nu sejen eta teh pikeun supaya nyata ningali ka Gusti Allah Taala lain pikeun ngahalangan. Duka dua hijab teh hijab nuruniah teh ieu mah rada hebatan. Hijab nuruniah mah tukang ngaji ngajina ge ilmu suluk ngajina ge. Aye suluk teh ngambah jalan are ka mana menuju ka Gusti Allah. Lama cuda, lama malamat luba, lama suda. Nu dituju teh jadi angin Allah, nu dituju ku urang teh artina segala perkara anu ku urang digarap teh ujungna teh kudu nepi ka Allah. Pertanian kagarap ayeuna maculna ngarenaona kudu berujung ka Allah. Iraha balik na ka Gusti Allah Taala. Lamun macul setiap tapak pacul kudu terus balik ka Allah Taala kudu nama. Atau kirang bara tiap tapak pacul atau mimiti-mimitinya turun ka sawah. Eling ka Allah ke tengah-tengah berenang keur ngareureuhkeun cape eling ka Allah ke tungtungna we. Eling ka Allah. Batur mah henteu aya gerakan, teu aya aktivitas, teu aya napas kecuali sadayana dipakai jembatan batu loncatan usul tajali ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka kan bahasana ge arifin nya al-auqatu indana lailatul qadar al-anfasu kulluha lailatul qadar lain sekadar eling tapi punya derajat lailatul qadar anu luar biasa kan unggulanana derajatul qadar diburu ku sadaya tabatur mah istri aneh itu kodrat teh setiap hari setiap napas kembali ke Allah Taala menang derajat itu kodar orang kena terangnya itu kodrat teh ke arifin medalin puasa wungkul lain likuran wungkul lain awal puasa lain bulan Sa'ban wungkulnya tapi setiap saat al-auqatu indana itu kodrat kumah bisa jadi gitu lantaran arifin mah hidupna gitu nya benar-benar di dua alam teh napak jismani di dia tipis ruhani we anu tebal mah makhluk katingalna tipis Allah we anu kapandang tebal mah ka arifin mah aya batas eta qadar tanazzalul malaikat turunna malaikat setiap ayeuna arifin ibadah mahdoh atau ibadah ger mahdoh masuk emutanana aya di alam malakut. Kumaha sukal malakut teh? Sakira garapan urang teh teh diakuku fisik jismani ieu, tapi nu ngagarap teh ruhani. Aya di mana ayana? Di alam malakut. Aya alam malakut teh alam arwah wan nupus. Alam hirup jeung kahayang tah hirup urang teh lain di dieu. Kahayang urang geus lain di dieu. Asa urang mah asa di dieu nya kahayang teh asa dina sirah. Sanes dina ruhani. Sirahna aya keneh, batokna masih weuteuh, otakna masih aya, tinggal keneh ku ruhani teu bisa nanaon. Bisa mikirna naon nya? Lain atuh kitu mah dina otaknya. Aya na mikir teh. Jadi kahayang urang teh lain di dieu.
dina ruhani ngan keur nempel ka urang nyetrume. Nah, ka urang asa dina urang nya pana lain. Aya nu hirup jeung kahayang teh di alam malakut. Di alam kamalikatan. Taruhani urang di dinya. Atuh lamun urang ayeuna ibadah, geus ninggalkeun kaluar tina jismani, tinggal anu aya ruhani disebut teh khurujuka anin nafsi jadatul yakin wa tauhid. Lamun urang kaluar tina cangkang jismani ieu, tinggal anu aya ruhani gerakan teh eta ngaranna teh alam malakut. Aya alam malakut tanazzul malaikat teh Lailatul Qadar ngaranna. Jadi Lailatul Qadar tahap kahiji ketika seseorang ibadah geus ngaluar geus nunda kana jismani nu aya tinggal ruhani. Nu maca shalawat ruhani, anu salat ruhani, maca Quran ruhani. Itulah nilai-nilai Lailatul Qadar ngan tahap kahiji. Ngan hebatna Gusti Allah Taala nya padilah itu Qadar langkung dipayunkan padilahna supaya jelma semangat. Sawana padilahna khairun min albisarin. Leuwih daripada 1000 bulan. Henteu ka albisarin, teu stat sebatas sakitu. Khairun min albisarin, lebih bagus, lebih gede daripada 1000 bulan. Kulantaran tahapan itu Qadar eta mulai ti alam malakut naik ke alam Jabarut ketika anu ibadah tinggal aya narul adom jismani tos teu aya ruhani teu aya sapusat seluruh makhluk adalah ruh adom tinggal ruh adom anu bergerak teh berhadapan jeung Allah Taala eta mah Lailatul Qadar anu kadua. Duka sabaraha kali Lailatul Qadar di alam malakut nya nu jelas mah khairun we duka 70 kali di alam malakut duka 700 kali di alam malakut nu jelas mah khairun we leuwih loba leuwih gede daripada 1000 bulan. Naik dua sakali deui. Leungit jismani, leungit ruhani, leungit ruh adom tinggal Allah we. Gerakan-gerakan segala bidang tinggal Allah Taala. Tan ka Allahna aya bari eling, aya teu eling. Lamun keur teu eling ngaranna suhud di makompana, lamun enak keur bari eling ngaranna musyahadah di makom bako. Tadali deui, eling deui ngan manahna tetep di ditu di awadna. Jismanina turun deui ka alam malakut disebut teh bako badal pana. Lain pana na ditinggalkeun badal pana teh. Tetep aya ngan di mak dina manahna pana na dina sirina pana na. Ta Lailatul Qadar tabatur mah hari-hari teh seperti itu. Da bolak-balikna malakut Jabarut Ijah malakut Jabarut Ijah. Ieu anu dohir ieu anu ceuk urang dohir. Katingalina sakalin katingali ge ku jalmi-jalmi nu kitu mah kas batal pana. Remeng-remeng ieu teh teu jelas atau surah mutahayyalah fil hawa lir ibarat bayangan di udara duka minggu iraha liwat kapalkan ka dieu tah tuh geuning gambar katingali keneh gambar kapal lewat tuh aya kapal geus sampai ka mana meureunan kapal mangeun bayangan katingali matuk seperti kitu atau seperti mata morgana mata morgana jiga caa jiga seuneu ditu datang ka dieu nya eueuh kitu nya jadi dunia teh sekadar tipis pisannya seperti kasamagahaan batu mah katingalian dan jelas mah itu apal Allah sifat Allah datar kulantaran kitu anjeunna hidupna malakut Jabarut Ijah terus bolak-balik di dinya maka hari-harina di boga nilai Lailatul Qadar ngadamel slogannya dina kitab-kitab dina sapertos kitab kita al auqatu indana Lailatul Qadar waktu-waktu menurut kacamata arifin adalah Lailatul Qadar. Atau orang mah kilang bara mudang kadinya heulaanan mah kira-kira anu rada kajangkau heula ku urang mana atuh waktu anu alus waktu anu goreng batur mah Lailatul Qadar kabeh urang bisa-bisa milih atuh waktu alus jeung waktu goreng nu mana waktu alus jeung waktu goreng teh waktu anu alus khairul auqat waktun tashhadu fihi wujudapa kotika waktu anu alus teh nalika urang keur ngarasa butuh ka Allah. Bade ngaleut butuh dikersakeun ngaleut ku Allah Taala. Bade tuang butuh dikersakeun. Bade berjalan butuh dikersakeun. Butuh-butuh-butuh eh, dan memang urang mah sifatna makhluk mah jadi butuhnya ka Allah Taala. Ari Allah istighna ari makhluk itikor. Itikor teh teu leupas ti urang teh. Ngerasa sok aya butuh aya henteu lolobana teu butuh bedegong. Padahal mah urang teh butuh. Ngan api-api we kitu nya, api-api teu butuh. Padahal mah hakikat nama butuh dan ke jalan segering ribu mau butuhkan akhirnya ke jang-jang ke ya diuji ku Allah Ta'ala ku kajang-jangan ku kacageran mantap ujian ti Allah Ta'ala ker diberi kesenangan
butuh urang kana rahmat Allah leuwih katimbang keur meunang musibah. Lomba terlena keur meunang eta mah nya menangkan kasenangan mah. Lomba terjebak ku kasenangan, tak urang butuh kana rahmat Allah pikeun ngajaga ngajaring pikiran urang supaya urang meleset, leuwih butuh ayeuna urang keur cager kalau teh katimbang urang keur gering. Keur gering mah sapada meusan kitu nya. Da hayang cager kitu. Aye keur gering mah. Jadi dulma makhluk eta dulma nalika makhluk eta teu dijadikeun jembatan, teu dijadikeun dalilnya mun cara diartikeun dalil. Hei waktu alus mah waktu anu urang keur butuh ka Allah. Lamun urang keur teu butuh berarti goreng. Sok tinggal timbang ku urang. Ti isuk nepi ka jam saiki ya urang lamun diitung sabaraha persen anu eling ka Allah, anu butuh ka Allah. Nah, berangkat tadi ti bumi ka deui butuh ka Allah, butuh kana bensin. Yang butuh kalau butuh kena banan betul, dia butuh kalau tak butuh kena lancar na motor. Dan diingat kalau banyak keberangan hente, keberangan hente banyak gitu. Kau masih kering macetnya, aduh ya pak supir, masyaallah cinti orangnya. Di dia kene jam saya ikut cinti ya, macetnya dia. Kira melangkung bahasa 10-12 kilo macetnya. Duka nau dati ayah, ayah ini paling di tanu paling arah kadi arah ke Jakarta nya nu. Anu aya kecelakaan nanti di mata kepenak teh kepenakan macet masya Allah teh emut teh orang teh emut ya kagus Allah taala mah emut teh karena duh ya tinggal aja jualan bonte ya suka burangan orang gitu nyapan ke pasar ge tinggal aja belanja biarkan mantinya belanja pokok kalau petang mah teta waktu anu keur teu inget kalau goreng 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 coret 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 bereng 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 tinggal kusan coret aku urang aku batur asyik mah goreng teh waktu teh teh eling kalau tak urusan batur lah teman kan jelas mah orang hiji kemas syariatna teu dipoyok ku hukum syara tinggal menerkeunnya batinna mun cara kendaraan mah dohirna kira-kira henteu dicarekan ku polisi kada mesinna alus luarna mah kitunya mobilna teh ngan mesinna mobrok kada mah jalan sanajan bari luarna alus ogengna ayeuna urang kalakuan urang asal tong dipoyok ku hukum syara batinna hati-hati mah batinna butuh henteu ka Allah teh butuh henteu ka Allah teh nalika teu butuh goreng nalika orang butuh alus keur salat keur digawe keur naon bae kitu nya lamun urang teu butuh mah kalau kajenting salat dilakukeunana tetep goreng da waktu mah alus mah waktu katarita keur urang ngarasa butuh ka Allah taala lamun urang keur teu butuh ka Allah berarti urang teh boga pekerjaan sorangan boga mampu sorangan boga kuat sorangan pan mesti boga lagi dibacakan la haula wala quwata illa billahil aliyil adim mulut doang eta mah bukti nama da manehna keneh we bisa kuring daik kuring segala bidang teh jadi kuat kuring bae kitu nya na bukti nama jadi keur nganyatakeunana susah kitu nya lamun ilmu nama kira ka ilmu nama kitu nya rada mendingan di persepsi jalma gitu jalma masing-masing menuju ka Gusti Allah taala lewat jalan masing-masing ngan kade aya naon kitu jalan halus halus teh cik saha ite kade hayu ge jalan halus ngan penting make ka Allah aja puncak nepi ka itu nepi ka Allah sarana ge jalan ieu nyembah tapi kong ka Allah cenah ka ditu mah jalan ieu cenah anu ka Allah ka ditu mah kade aya aya jalur-jalur anu terlarang pun nya aya jalur-jalur anu dibolehkeun gitu aya temenang parkir di dinya pan nya urang teh tapi gua parkir di tukang dukun gitu nya urang nya sanajan bari alus ge tujuanna nya tetep temenang eureun di dinya mah aya cegahan gitu nya jadi teu sembarangan ieu pentingna mah kumaha masing-masing sok jalan mah nu penting mah engke puncak mah sarerea ka Allah jeung kitu. Henteu bisa kitu. Urang kudu ngabogaan langkah nu dilakukeun ku urang teh ieu teh langkah anu bener atawa lain. Di mana langkahna teu bener engke pengakuan tepi ka Allah teh kebohongan. Ka dituna pengakuan nepi ka Allah teh kusang ti jalan lagi geus salah kitu nya. Salah engke ka dituna. Di makhluk dulma tapi makhluk eta luar biasa manfaatna pikeun urang tajali ka Allah. Kerma salikin tajali ka Allah teh butuh dalil butuh makhluk diri urang atau nusajen tanpa makhluk susah nya ari salikin mah beda majubin majubin mah teh kudu aya makhluk pikeun jembatan nopang arek tajali ka Allah taala ari bang salikin mah nya perlu tanpa makhluk ya susah
loba makhluk yang perlu dimanfaatkan kurangnya. Itu bisa dimanfaatkan. Itu dalil melulunya itu teh. Jadi bahan modal itu teh segala rupanya. Bikin sapi gitu. Jadi orang mah jadi lah masyaallah. Ya penting ngaji teh nya. Penting ngaji teh. Wah bisa kurang mah. Urusan ngaji sahwe nu ngajina, panon we nu diajina. Ulah aya istilah wah we mah ilmu gitu mah jana tepat diresep jen biya ilmu gitu mah kan dia jebakan setan katanya ngaji mah naun wai panjeng sahwe guru na sok ngaji lamun urang ngegemetan set ngaji mesti aya hasil mesti aya ilmu anu anyar lamun urang bener-bener perhatian lain deh jeng ah ngaji gitu malah istilah tepat aya manfaat na ngaji gitu ya mual menang mah menang itu tamu situ mah awalnya kayak nggak senyap irakan gitu nya. Jadi kudu bener-bener orang boro-boro ayana ilmu-ilmu anu non gitu khusus lari nak nyeritakan urusan marifat ilmu pikir ilmu non oge namun orang digemetan mah mesti orang ayah manfaat nak no. Dul matun makhluk eta poek caang nateh didinya wa inna ma anaruhu duhurul haki aidul bah didunur lalawanan nur wahya adamia bangsa ewe wa nur wujudin wujudiun bangsa aya wa anaruhu ari caangna kaon ai soyyaruhu ngajadikeun eta kaon nuron jadi caang wadul haki tajalli tajalihi ai dohirna hak teh tajalli tajalina hak dina eta makhluk makhluk poek kakara disebut caang di mana ningali Allah didinya Allahu nurus samawati wal ar. Jadi seterusnya Allah teh caang na bumi jeung langit. Mana kahiji mah tinggal dina tafsirnya. Ai munawwirun bi anwaril kawakib. Allahu nurus samawati teh Allah nyaangan kana bumi, kana langit, nyaangan Allah ku bintang, ku bulan, ku matahari. Itu tafsir awal. Lamun ayeuna urang keur maca kitabna kitab hakikatna langsung we. Allahu nurus samawati. Allah teh caangna bumi. Caangna langit. Nu tadi. Lamun ningali bumi aya Allah ngaranna caang, lamun ningali bumi Allah ngaranna poek. Jadi hakikat caangna bumi mah di dinya lamun ningali bumi ningali makhluk aya Allah. Jadi Allahu nurus samawati. Allah teh caangna makhluk, caangna bumi. Nah, begitu ningali makhluk teka ningali Allah poek meningali makhluk aya Allah caang teh ngaranna. Nah, mana anu kadua tanah teh mana anu sesuai jeung naon anu kurang nuju dipelajari. Teu salah itu ge tafsir nu awal ge munawwirun bi anwaril kawakib. Makna tina ru sumatu wal ateh Allah nyaangan kana bumi ka langit dicaangan ku bintang matahari bulan jeung sejabana kitu teh ge sami tafsiran kene. Tafsiran anu kurang enak dipelajari mah hubunganana jeung masalah alkun dudumatun Allah teh caangna caangna bumi caangna langit caangna makhluk anu katingali ku urang makhluk nabatat katingali ku urang aya Allah di dinya naikkeun kakara caang tah ingat teh lamun ayeuna ningali jamadat katingali Allah di dinya nu nak dikeun eta makhluk anu jamadat kakara caangaranna jadi paningali urang lamun teu dibarengan ku ningali ka Gusti Allah Taala ngaranna poek lamun ningali ku Gusti Allah Taala ngaranna caang jadi makhluk teh dalil nya dalil teh nuduhkeun jadi dalil teh hakikatna mah kitu nya netepkeun dalil ngayakeun dalil keur netepkeun madlul ngayakeun dalil keur netepkeun madlul lain keur ngayakeun dalil pikeun dalil lain jadi ngayakeun dalil pikeun netepkeun madlul. Itu orang ngubur jengkol tadi na pasir gunukan pasir. Aya dalilna ciri sok aya bata sapotong di luhur. Tah jengkol teh lebahan bata. Da sanajan can dikorehkeun kunu nanamna mah kudu nguburkeun jengkol geus kabaca we. Lebah bata eta teh aya jengkol di handap ini geus kabaca. Dalil ngaranna. Jadi aya dalil teh netepkeun kana madlulna. Lain keur ngayakeun dalilna. Aya makhluk dalil, lain keur ningali makhlukna, ningali madlulna. Anu di dalilanana lamun ngayakeun dalil pikeun dalilnya kanggo naonnya dalil mata ai dalil mah pikeun netepkeun madlul tatina memperdalam dalil
tingkatan-tingkatan kaitan nepi ka makom dalal jar matenya. Tina dalil-dalil dalilnya makom dalal. Aye dalal teh seueur katudukeun. Katudukeun kumaha? Katudukeun ayeuna puik urang ayeuna teh katudukeun kumaripat tadi. Tadi urang maripat kalau Ta'ala ayeuna poek begitu urang ningali deui ka makhluk langsung ningali ka Allah seperti tadi katudukeun ku ningali tadi. Ningali tadi urang samemeh poho. Kalau tah maripat urang samemeh poho jadi dalik karena maripat urang anu ayeuna sanggeus poho. Gambarannya seperti urang karena ningali ka keluarga. Ayatna lungsurna nya di ibadah haji. Wida kodwaitu manasikakum fadkurullaha kadikrikum haba'akum au asyadadikro. Nalika anjeun ngalaksanakeun ibadah haji, tawaf sa'i jeung sagalana hukup di Arafah khususna gitunya. Eta kudu maripat ka Allah Ta'ala. Maripat ka Allah seperti urang ningali ka keluarga. Kadikrikum haba'akum seperti anjeun inget ka keluarga, inget ka bapa, inget ka putra, inget ka keluarga di rumah. Tadi orang poho kan deukeur ngaji teh inget-inget ka rumah. Cek orang tehna, rumah orang brayo nya. Tuh, di depanna, ke dalamna, kamar budak didinya, kamar kol. Imah orang ya anu sehari-hari dikenal ku orang, dapurna dinya, komporna belah dinya. Jelas bisanya. Tadi poho da urang keur ngaji. Begitu orang inget deui, brayo deui. Eta mah kom dalal ngaranna teh. Katuduhkeun poho nu bieu teh ku inget tuh tadi. Ku sangat mengenal kana rumah orang sehingga sanggeus poho begitu eling deui teh henteu uyup ayap deui. Tentunya tanya deui, ke kumaha teh imah kuring teh ya? Hareup mah teh ka mana teh nya? Di mah anjeun nya ke imah kuring teh ke nya. Belah mah sabaraha kamarna teh nya. Eta jelma error. Anu kitu nu geuna jelma hideung mah langsung begitu dicarioskeun putrana brayo nya. Budak mah nu ka hiji, budak anjeun nu ka dua, incu anjeun anu tiada teh, brayo langsung nya. Itu makom dalal ngaran loba katuduhkeun. Nah, tadi urang poho ka Gusti Allah Ta'ala ayeuna eling deui, mudah-mudahan teu termasuk jalma anu poho. Keur kitu teh tah salah-salahna teh. Jadi makom dalal keuntunganna luar biasa. Antara tadi inget tuluy poho tuluy inget deui, nah antara teh mudah-mudahan jadi nilai inget. Cara urang ayeuna teu inget ka rumah, da teu kaasupkeun jalma anu mepohokeun imah nya henteu. Henteu da lamun balik deui teu salahan ka imah urang kitu nya. Dan moga-moga ge makum dalal ge enak urang saeutik poho kana pamana tangke eling deui tapi makum dalal elingna mudah-mudahan tercantum sebagai dikir-dikir terus gitu nya. Amun makum dalal itu keuntungan makum dalal gitu nya, maka kejarlah urang sing sampai makum dalal seutak saeutik gerombang-gerombang nangke katutupan lamun dina salat wajburni dadanya wajburni moga Gusti nambalan kana kehilapan abdi. Ya kana budu eling, ya kana stain poho, ini nasrotum mustaqim eling di. Tah ya kana stain teh mudah-mudahan termasuk eling gitu nya. Eta wajibun ieu teh mugi Gusti nambalan kana kesalahan abdi, kana kurang makbul ibadah abdi, kurang makjur ibadah abdi, aya salat mah nyala mulusan sama teu bisa ditambal. Eta mah kudu diganti banna. Teu bisa ditambal eta mah lamun sah mah. Terus sah mana kan ya wajburni tambalan gitunya wajburni mah teu bisa kaganti kana sejen ari makbul mah atau makjur boro-boro ku salat deui ku ayeuna ibadah sanggeus salat ayeuna ku salat sunatna ku wiridan sabada salat maka eta bisa masih kena hubungan pikeun nambalan-nambalan kekurangan makbul kekurangan makjur dina nalika urang salat intinya. Nah, sunat teh pentingnya. Nah, minangka bati na tanya. Ai bati teh pikeun nambalan kekurangan modal urang anu menghilang tanya. Bati teh. Nalam urang teh salat sunat teh batian. Nah, modal nungkul teh urang teh salat teh. Lamun teh jeung salat sunat mun lamun teu wiridan eta teh batian. Dan cek para ahli maripat ka Allah makanya ma tarokal wirda illa jahul. Moal pati-pati jelema ninggalkeun kana wirid tas salat kecuali jelema bodoh. Bodoh naon teu terangeun tas salat teh di dinya Allah membuka pintu gaib. Membuka pintu jalan kamaripatan tas salat teh.
asa geus urang munajat ka Gusti Allah Taala, urang rehatilnya bebas deui tah pikiran tadi dinya Allah ngabukakeun kana pintu kamaripatan ka jalma-jalma anu hayang maripat ka Allah Taala. Kulantaran teu nyaho lekum-lekum leos semangkat kitu nya. Da teu nyaho dinya teh aya kaistimewaan. Talama aina katingali jalma tasolat lupat itu asi bodo eta mah. Bodo. Cek saha nya cek pangarang kita nya. Cek pangarang kita cek urang. Bodo teh jelema teh kitu nya. Nah, cik ibn al-tihilah, mataka wirda illa jahul. Mau ningalkan kena wirid, ay wirid teh, jadi ari wirid teh, amalan anu baku, ngarana wirid. Nah, ngan wirid, ay wirid anu buahan jadi warid. Ay wirid sekadar wirid deh ungkul. Melakwa lu ai kemang nama bijil teh buruk deui wiridna teh teu berbuat teu jadi maripat wiridna mah getol sem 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 katanya pas wirid teh maripatna teh deukeun ka pangi eta teh can buahan tingali naha tangkalna aya naon kitu aya hileudan nah akarna aya memang kena penyakit tingali lamun wirid teu buru-buru aya buahan eta teh teh aya penyakitan. Dak wirid teh buahna teh warid serta jadi ukuran loba wirid jadi ukuran kana lobana warid saeutik warid para wirid walahna teu meunang warid kitu nya wayahna ai wirid teh amalan anu baku pikeun madepkeun hate ka Gusti Allah Taala khususna sabada salat atawa khususna dina naon kitu saat-saat ijabah urang wiridan janari wiridan jam 2 wiridan tasolat itu wirid naon aina janari naon tasolat lohor wiridan teh naon ba'da asar naon ba'da subuh memeh subuh naon gitu urang teh nya nu dibacana baku eta ta wirid eta lamun berbuah datang warid warid ti sifat jamal warid ti sifat jalal warid ti sifat kamal lamun kurang keur wirid datang warid aya kaanehan asa tibeulah katuhu hatib harewas asakana cepil pada malain hakoik atawa nabariko atawa lawame naonin nu datang atiblah katu eta warid disipat jamal ngarana siapkan dimana ayo disipat jamal buru-buru meli eta meli apel berem dan gitu syukuran insyaallah mun ayo warid tiblah katu tere hasil tujuan duniawi ukhrawi khususnya urusan kamaripatan tere hasil namun ayo wadid tibulah katuhu namun ayo wadid tibulah kenca nah mun ayo wadid tibulah kenca hatta koi nyumput buru-buru ciri mual teh hasil duka mual hasil gitu ya tadi mun ayo wadid itu beritanya ya orang menutara wirinya tanya beritanya udah naon berita tenungguan dia tapi orang mau di TV berita tiga ibat turunnya tidak wirin gitu anu lamun ayo kehususan mah katanya ngawirin menta ka Gusti Allah Taala ditembungkeun naon kita akibat daripada naon anu keur diperjuangkeun ku urang hasil atawa moal takumaha engke kadituna wa qulil hamdulillah sayurikum ayatihi wa tahripuna wa marbu ka biko pidin amata malun sum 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 segitu dah ieu teh mah datang we teh warid matematis teu belah kenca. Ulahkeun wirid da ulahkeun wirid teruskeun urang bersabar siapkeun bersabar burungkut mangku naon burungkut teh anget ogah aya warid disebut jalal itulah kenca kitu nya waridna lamun aya warid di tengah asa dua di antara dua panon eta mah yaslu wa yahdi teman insyaallah menang hidayah kitu urang insyaallah menang taufik menang rusdu taufik menang hidayah dan lamun urang keur diajar wirid ya henti semata-mata datang warid eta kurang kudu diterima begitu saja lamun anu diajar mau wirid antara wirid anu muasir jeung anu muasir itu keliru eta muasir napakan nunjukkeun kebaikan ari wirid geur muasir eta hodamna setan urang wirid kulantaran di urangna loba kene parab setan nafsu aya kene hubun dunia aya kene hubul jahnakah yang diagung-agung batur ekene hujur riasah karena kapangkatan sugan malam mesti jadikan sebagai mudu sugan begitunya
Araya kene jadi kotor. Maka engke khodam na ge anu kotor-kotor. Datanglah ke orang bisa setan, wiridan teh di belakangna aya berita hatip ti setan. Seperti sok daratang ka dukun. Eta setan ngabejaan ka dukun bejakeun tarang anu kitu nya. Cek setan teh bejakeun kudu waduh disebutna dukun wacis pan. Lamun bisa dibejakeun na mana menang beja. Dina warid eta tadi setan teh. Nah, jadi wirid urang sok diajar. Diajar wirid munajat ke Ustaz Allah Ta'ala sungguh termasuk karena golongan mujahadah orang riado jeung mujahadah jeung teh wirid teh riado jeung mujahadah antara orang berjalan mengejar karena ilmu kemaripatan salikin orang kasubna ieu pamana tanpa riado tanpa mujahadah susah lambat hasilna ayeuna nungguan wae saujratna keune kumaha Allah we kabagian rek henteu aing mah rek tereh rek teu maripat kumaha Allah we eta mah jadi leutik pisan harepan gitu nya mun teu aya semangat gitu nya urang teh jadi lamun ayeuna urang ngejar ilmu kemaripatan ilmu usul ilmu tajalli tanpa wirid itu lambat atawa duka hasil duka moal mali cerdaskeun nya kita hakikat gitu sahajalma anu ngudag kemaripatan tanpa riyadoh tanpa mujadah lam yahsul min hadi tariqati khurdala moal hasil sagede siki sasawige tina bagian kemaripatan eta syariatna lain mari lain aya wirid ngamaripatkeun tetep maripat mah ti Gusti Allah Taala kemaripatan ngan Allah kitu nadirkeunana jamun rek maripat teh ditakdirkeun dek ngaji ditakdirkeun dek mikiran pengajian takdir kendek riado, dek mujahadah, takdir kendek maripat ke Gusti Allah Ta'ala. Itu jadi sunnatullah. Pada umumnya seperti itu, salikin mah, teu ujug-ujug maripat katanya. Batur ngaji kana teu pati kabita ngaji beunteung. Kawing mah hayang maripat nawe gitu. Jarang anu kitu mah. Taneka urang wirid, urang lamun urangnya tentuna urangnya jalmi biasa, latihan wirid, engke aya wirid anu muasir, aya wirid geur muasir. Wirid anu napakan anu baik khodam na ruhaniin atau malaikat an mere bejana teh pangantar keur ka urang nu tadi barikoh lawame hatib haqaiq nu datang ka urang teh pangantarna malaikat atawa ruhani eta disebutna warid muasir namina eta bakal ningkatkeun kana kamaripatan ningkatkeun kana musyahadah urang warid nu kitu amun warid geur muasir seringna terjadi kana diajar cara urang. Talam urang wirid datang warid aya kaanehan ulah waka atuh sanajan ti beulah ka tuhu ulah waka wah ditu ka tuhu yeuh hasil ulah waka ulah kitu tulus ieu nyandung deui yeuh jigana mun geus aya hade hatip ti ka tuhu kieu mah yeuh waridah ti sifat jamal ieu mah yeuh kitu mah lamun urang diajar mah saatosna aya waridah datang ka urang tunggu 1-2-3 hari ke depan ningkat teu ibadah dohir ningkat teu ibadah batin tapakurna naik teu kana murqabah murqabah naik teu kana musyahadah naik kana muayana naik kana mutanatoh henteu lamun ayeuna naik insyaallah eta waridah muasir ngaranna lamun ayeuna sanggeus datang warid teh geuning ditakdir teh salat duha kamari mah kuat opat ieu mah dua ge mah maksakeun jadi kalangurangan anu biasana tahajud kitu nya 8 mah kitu nya selangganan nah ayeuna mah dua biringkil gimana kuat berat rasana padahal sudah datang warid dah kemari teh nya tiwana sifat belah katuhu itu warid anu guer muasir ngaranna warid tipuan ngaranna warid anu perbawana hadamna tadi teh setan iblis curi generowo kunti ngatanana hadamna lamun dituturkeun ku urang teh engkena teh jadi nipu ka urang teh mah jadi lamun anu geus biasa mah tukang wirid ahli riado begitu datang waridah diikuti aya karena hak batal langsung nungus anu biasa mah nungus biasa wirid biasa riado datang waridah hak datang waridah batal langsung ieu urang diajar wayahna nunggu reaksina tina waridah apa ningkat amal urang di batin apa henteu lamun teu ningkat diklaim ku urang wah setan ieu mah jadi kalangurangan ibadah teh kamari mah Senin Kamis ngeureuyeuh aya nu mah kabita wae ku eh teh ku boga cenah ieu curig bareuna teh waridan teh ulah eureun wiridna tingkatkeun deui nu tadi singkahkeun lamun kitu berarti urang heulaanan rada gedekeun wiridna teh anu bahasana nyingkahkeun setan ayat kursi
Robi ini Ijib Nawawi atau Nahibin atau Nahirin, tingkatkan supaya menarik ketua juri nah gitu nya. Lamun ngeriung jeung urang mungkin sifat madbumahna terus wae naon kitu bercokolin hati urang hubujana aya keneh ujubna aya keneh nya terus-terusan wirid urang teh dideketan kitu kudu mania ka ditu da. Jadi urang sangat meragukan keberadaan warid anu datang ka urang lamun dina diri urang masih keneh loba sifat-sifat madbumah. Wa naruhu sayrun nurun wa duhurul haqi tajalihi. Anu sebut duhurul haq teh tajali ka Gusti Allah Taala. Ai tajali teh jelas. Jelas ningali padmelan Allah tajali afal. Jelas ningali sifat Allah tajali sifat. Jelas ningali adat Allah tajali dat. Ulah sieun kumaran nya. Wah ngaji di Mahjudin mah maksud tajali-tajali kitu mah lain hakeunan urang. Ngaji neta indah mah teu bagian wali moal kuat urang ngaji kitu mah bagian jelma-jelma geus teu beuki kejo nu kitu mah jeung diulah ngaji nu karitu sake se usaha aduh eta tipuan ti mana eta bahasana ti mana padahal Nabi Sulaiman marifat tajali hari-hari aku Gusti Allah Taala tembang menghardanya sagede ngeunana Nabi Isa tajali marifat genting kana naonnya jadi hubungan pasti. Urusan gitu mah hubungan pasti. Bisa jadi ahli marifat benar, bisa jadi ahli marifat gitu nya dikersakeun ku Allah Taala doirna miskin, tapi sanajan doir benar ge miskin tetep benar manehna mah. Sama datang ka beungharan bisa syukur, datang aya ka miskinna bisa sabar ngeunah we nya terus hatena teh. Eta mah keur orang-orang arif gitu nya. Aya urang mah jadi pengaruh, pengaruh ti luar teh kena gitu nya. Batur mah geus tagen istiqomah seug rek angin ti wetan angin ti kulon tetep setiang listrik tagen we teh nya minimal sebut sarumpun bambu angin ti wetan leok urang teh milu ka kulon angin ti kulon milu ka wetan ngan teu lila lewat angin hudang deui buru-buru ulah kos gedang rubuh ngagoler terus gitu nya leok ka bawah urang teh ka pangaruh ka ditu pamateh nya geus rada teu peuti hayang ngaji teh da kapangaruhan ku tukang ekonomi naon kitu nya. Tong lila teuing, hudang deui, ngaji di buru-buru. Urang riadoh deui, mujahadah deui. Ulah ngagolere buruk ke lila mah. Buruk lu mentah hudang-hudang mah. Jadi mun bisa setiap listrik, tagen lah. Sok datang gangguan naon-naon, tetep istiqomah gitu urang. Mun teu bisa serumpun bambu, awi mah nya doyong, leok, kan juga rek depak awi nya. Lewat angin darangtung deui gitu. Nah, kitu ge syukur lah. Sakitu oge. Kirang bara bisa tagen gitu urang. Mending sama orang ulah kepengaruhan, ulah kepengaruhan ku ucapan sahabat gitunya. Cara kanyi Rasul tidak intervensi ku ibu nak, tidak intervensi ku rama nak, ku tetangga ku dulu ku bah. Entah kanyi Rasul tak agaknya kanyi Rasul, tapi kau berhasil kanyi Rasulullah sebagai Rasul anu paling mulia. Lantaran tu bisa tetagen tu kepengaruhan. Ku ibu nak terpengaruhan dikersakan kalau tak latihnya tajam ke dewasa atau jekatun ke. Kurang mana teka pengaruhan atau satan lahir gitu ayah ramana da pengaruh teh tanya ti ibu ti rama ti guru ti babaturan pokona pisan dina lingkungan ti ibu na pengaruhna luar biasa kena pengaruh kamu ka budak nya lah tong ngaji sia nu ngararaji geuna teu lulus mah kumaha atuhna ha sia sakola wungkul sia mah tong ngaji cik bapana teh bae budak bae boro-boro dicaram dititahke pagumbungan ngaji teh nya itu intervensi ti orang tua atunya itu sangat luar biasa mengaruhi nak budak itunya guru guru luar biasa doktrin guru tapi kayaknya berbabaturan ya anu biasana hari-hari pulsa lah aisa bulan cepet masuk biasana teh gitu pulsa teh gitu lamun arek meuli tanah kudu dianteur wae kumaha kira kena masalah atuh teu ya hayu boga duit mah masalah jeung jeung arek jeung rumah sakit rek nya kitu manehna peletakan batu pertama tetap kudu hadir wae Pak Haji gitu nya kumaha aja na pelantaran pengaruh lingkungan sepi eta mah pulsa teraya gitu nya sepi eta mah papanggih oge gitu nya lain mah jarang papanggih oge batu mah ngaji tiap minggu bawa anak buah na ngaji teh nya saya interpretasi pengaruh lingkungan guru na cek guru na tong sok ngaji kanu sejen engke kepengaruhan bisi ka harti teh kitu nya tong ngaji kanu sejen lo mesti berguru ka saya tong ngaji kanu sejen engke bisi ka pengaruhan bisi ka harti kes ka harti urang ka pengaruhan jar gerenya eta gurunya nepi ka kitu geus aya nama lapor teu papanggih tapi kamari aya dulurna mah nya
Dulu mah ibadah haji make biasa aya silaturahmi halal bihalal teh nya biasa. Teu hadir tah lanceukna teu hadir. Eta jadi upaya kolot naon kok eta ge pangaruh indungna teh mah. Tadi narik umroh. Narik umroh jeung babaturanna urang Medan. Hayang diantar umroh hayu nya ditanya. Tek daftar kan pas tutupnya. Ayeuna waktuna jemaah haji langgatuna umroh, tutup tah umroh teh. Udah tutup umroh mah adapun ada juga cenah itu haji plus nya cuman hana. Cek anu pendaftaranna teh. Sabahargana 350 nya. Asal mah 370 boleh lah 350 cenah saurang gitu nya. Cek anu narik umroh teh cek orang Medan ya. Ah saya mah nanti aja umroh saja saya mah cenah. Si eta tanu nganterna. Bebeja ka mana? Mah ayeuna lamun nungguan pendaftaran anu atos abdi teh kabagianana mana ya dokter mana teh abdi kabagianana 15 tahun deui cenah mah berangkat teh tapi aya ayeuna anu bisa berangkat ayeuna daftar ayeuna berangkat ayeuna ngan rada mahal sabaraha 350 jadi 2700 berangkat daftar tuh pengaruh indungna teh mah mantak rek halabi hale kumaha indungna we kitu nya duka lamun pengaruh manehna mah lamun karep manehna kitu lamun duitna manehna nya halabi hale nya henteu ayeuna karep yang dianterkeun biasa yang diberangkatkeun kitu nya nah sementara geus teu make. No, dulu-dulu saja nama. Jadi pengaruh indung, pengaruh bapak, pengaruh guru, pengaruh lingkungan. Opat. Anu paling paten gitunya. Tak orang, lamun ayeuna datang pengaruh di lingkungan, datang pengaruh di dulur, di baraya. Eta orang kudu tagen, istiqomah, tetap. Ayeuna orang teu aya temenang kepengaruhan ku ti kenca ti katu, teu meunang kapanti sasa. Contohna Nabi, teu kepengaruhan ku ibuna, datos mapat. Teu paruan ke Ramana, teu aya. Teka pengaruhan kudur ku Abu Jahal abu-abunya teka pengaruhan Rasulullah berhasil gitu nya Rasulullah sehingga menjadi makhluk anu termulia. Nah lamun kena pengaruhnya gagal gitu orang ge. Nah, urang dina urusan leumpang hati menuju ka Allah Taala tong kepengaruhan pagarkeun ngaji dina ta endah melihakanan urang tuh gitu. Wali kitu mah cenah terlalu jauh ngaji kitu mah cenah memang cenah rek jarah di wali cenah sia cenah jadi wali ke mana kudu di gunung yang jadi ciksa wae nya teu aya hubungan urusan-urusan ekonomi jeung urusan kamaripatan gitu nya qultu al kaunu min haitsu kauniyatihi wa duhrihi wa al kaunu min haitsu kauniyatihi wa duhri wa duhrihi kul hudul ma kaun eta makhluk dohirna dulma nu tadi teh tingali dohir dulma tingali batin saam dianau hijabun saya nama makhluk teh hijabun kawan teh halang di man makopa halang sote pikeun jalma ngejedog we di dinya madohiri cicing bae madohiri ansuhi jauh tina musada ka pangeran aikeur jaman dulu leumpang mah batu loncatan mangga syukur pamajeng makhluk teh alhamdulillah pamajeng makhluk langsung ka Allah Taala ketemu jeung babaturan lain ngaganggu kitu nya musada ka Allah pamajeng motor anu goreng nu alus oge ka Allah di mana namanya teh aya anu rugi na ke jaman nu kitu mah lantaran tenang tagen teu aya pengaruh naon-naon kitu nya di manehna tetep Allah unggul anu aya maka teh pengaruh lamun jalma anu kapengaruhan mah ningali makhluk wakopa mah dohiri cicing di dinya ina makhluk alusna makhluk gorengna makhluk poho ka Gusti Allah Taala hijab kana kitu mah lamun keur jalma anu musyahadah mah memang jadi dalil makhluk teh ngantirkeun dalil teh ngantirkeun nuduhkeun tah ka dieu ka Allah teh kitu nya urang kabari nya di eta di pengajian di Karawang Jaya ari hayang usul kalau teh cenah atuh kumaha mimitina cenah di jalan kumaha jaroskeun teh anu dipelajari dina kitab-kitab para ahli marifat tilu jalan nepi kalau teh hiji taroki dua tadani tilu tadali eta tilu lengkah tapi we kalau sallallahu taala eta kumaha cenah taroki engke ngajina kudu khusus teh jenda taroki naon tadali naon gitu tadani naon mah kaburu eta mah teh kalian waktu nu sakeudeung gitu nya oh kitu cenah nya nya eta jadi asa pikiran cenah asa ngawur ite ka Allah teh ka mana cenah jalanna teh ka mah kudu mamitina cenah ieu teh kudu ka mamitina ya teh handap urang salikin beda jeung madubin tobat dipapai hiji-hiji
Orang kudu jadi tobat, usahakan orang nepi ka salat, naga salat tobat, hari-hari penuh ku pengampunan dosa, jadi penuh ku istighfar urang hari-harina. Ya kaditu sobari do terus dibapain eta. Eta jalan anu awal. Kaditu dina tarokina usul ittisul mufatahah mukasafah mujalasah muhadasah muhadharah terus mapai tangga-tangga gitu. Anu pendekna atuh tina tana tafakur muraqabah musyara eta tafakur nempona ka mana naon alatna muraqabah ningali naon naon alatna ning musyadah ningali naon naon alatna uki itu cenah sumuhun kudu ka mana cenah itu parugucen pina teh ka Allah teh kudu ka mana cenah jalanna jalan cenah leumpang dina salawat teh ka tepi cenah leumpang dina lomba surat salat sunat teh ka tepi cenah ka mana cenah tu teh jalan ka Allah teh cenah memang bagus teh jalan mah gitu nya make ai berpikir pikir hayang nepi ka Allah kumaha jalanna berenang lagi ketemu jalan nama beramanan kayak ngalengkah macam gitu. Wali annahu syahbun yugto sanya makhluk teh kaun teh elat teh minangka awan mega anu nutup samsal maani karena terangna maani anu sajatina seperti panumpe liman wakopa bikin jamanu cicing madu hisi hisil awani nah jalan anu cicing serta dohir hisi awani wadah bangsa hisina eta jelema tertutup caangna ka pangeranan samsu sumusul ma'rifah katutup ku makhluk ari jelema anu geus terbuka mah tadi teh lain berkahalangan malah justru eta teh jadi panto red makhluk kahalang tah jelema mahjubin mah ari-ari pina red makhluk buka pintu justru eta pisan bikin jalan balik ke Allah teh setiap ninggalin makhluk didinya usul kalau tahu ilahi asaro netepkan karena itu kalau isana musone salam musastari asastari seh sastari dikoli latang dur ilal awani ulah ningali anjen ilal awani karena duhir perkara anu seperti cangkang atau wadah wahud bahrol maani sok anjen tenggelam wahud bahrol maani tulung anjen dina lautan maani ulah cangkang nawe salat ulah cangkang nawe puasa ulah cangkang nawe ngaji ulah cangkang nawe mana ngaji cangkang teh ngaji hayang pinter poho ka Allah teh ngaranna ngaji cangkang namun ayeuna ngaji hayang pinter poho ka Allah eta teh ngaji wadah wungkul can aya usian teh ngaji teh kumaha tuh sakala dina kembali kana tadi ulah ka pangaranku ngaji ulah ka pangaranku salat ulah ka pangaranku naon-naon nya ku salawat ulah ka pangaranku tetep ka Allah datang ngaji kerka Allah, datang sholawat kerka Allah, datang sholat terusnya temenang orang ayeuna galider kemana-mana ayuat emang wadah, sholawat wadahna sholat wadahna anak ngaji, oh cepat orang kia wadah itu nya wadah ketemu usul kagus Allah Ta'ala segala bidang, anudah dia wadah ngarana tapi orang ulah cing didinya latang dur ilal awani tong ningali kana cangkang kesingna tingali mah ya HP merek naon keuni cangkangna mah make kantong kain oge lah nah, kantong karung butut atana wadahna mah tapi jerona HP anu mahal intinya ngajina upama teh mah ya teh sabaraha teh ribuan balad ngajina teh kana loba batur sok bangganya make aya setik batur sok murungkut eta ngaranna kapengaruhan kene wae pengaruh tina loba batur make ngaji teh rasa air sok loba baturnya teh ngaranna teh pengaruh ngitu nya jadi bisa ngintervensi ka urang ah seutik batur nage leutik harepan teh kitu nya padahal mah eta cangkang mah naon wae ngan urang jalan mah hud bahrul maani teuleum kana lautan makna la'alla kataroni lamun anjeun teuleum dina salat teuleum dina ngaji teuleum dina maca Quran tah anjeun insyaallah nempo anjeun ka kami usul ka kami tajali ka kami lamun rek ulin di luar wae salat dohir puasa dohir zakat dohir segala bidang dohir moal papangin jeung kami mun hayang papangin kami tenggelam dina lautan makna gitu pasorol kaunu bi hadal itibar kulhu dulmatun maka jadilah makhluk kalau ibarat nah lamun jamanu eureun dina makhluk dulmatun makhluk teh jadi moekan wa inna ma anaruhu pastina jangan kana eta kaon tajalil hati jelasna Allah Ta'ala jelas apalna tingali kubasor jeng hasatun nadi nilai ningali urang jadi tafakur jelas ningali kana sifat alatna basiroh mata hati nilaina murukoba jelas ningali kadat tajalidat alatna sirri nilaina jadi musyahadah
Tajali lah. Tajali jelas perbandingan anak tina panah. Orang ngagaduan pagawean diaku ku orang ngarana eta mahjub. Terus saya nak orang panah tajali orang eta jadi teh jelas jelas ningali pada melan Allah Taala tadi. Nah diaku ku orang eta poek teh tanya ngara ayeuna ku urang ditekadkeun atawa ditingali eta teh pademelan Allah ngan pademelan Allah anu kaasupna apal muhtar pamana katingali pagawena dina kerjaan urang aktivitas urang kulantaran cik pangajian lesa leugeri paluminal amal wallahu halakukum ma ta'malun Allah Taala nakdirkeun ka anjeun jeung kana pagawean anjeun anjeun jeung pagawean anjeun damel Allah Taala berarti urang mah teu bukan naon-naon. Hasil tina pengajian boga itikad anu kuat bahwa sakala perkara teh damel Allah Taala. Atuh keur ngageceluk we macul di sawah atawa neker terus we ngagret teh urang teh nimbangan gula di warung. Brai teh nya aya pikiran sakali perkara panmelan Allah termasuk ieu nimbangan gula ge ieu teh panmelan Allah ngan asna panmelan Allah anu apal mutar ngaranna. Tak aya ningali na kitu teh jelas ningali kausa Allah Ta'ala leungit akuan gawe urang disebut napanapil amal jelas na ningali pada melan Allah tembong dalam diri urang tajali amal ngarana ay pada melan kabeh timbul tina sifat tina kudrat tina irodat ay tadi meningali amalna ayna meningali kudrat dan irodatna etama alatna basiroh matana ati ningali kana kudrat irodat anu katingalina kudrat irodat anu ningalina basiroh urang maka urang ningkat tina tapakur jadi merokobah nilai nawae tapakur katanya boro-boro merokobah musahadah tapakur teh padilah na sejenak tapakur saah duka semenit duka lima menit esa saatnya waktu sakedeng we nilai na lewih daripada genepuluh tahun sholat sunat berang penting atau cek saudara nama tapakur saatan teh wairun min sam'ina sana lewih daripada 70 tahun lebih dapat 70 tahun, 60 tahun ibadah barang penting. Namun ayeuna orang boga dosa 30 tahun ibadah orang geus 70 tahun. Tuh kan semoga bonus intinya. Geus teu kudu ngaji teh nya teu kudu lain kitu maksudna. Ieu mah padilah nya, padilah di Gusti Allah Taala luar biasa. Kakarang ku tapaku teh juga ibadah teman. Ena orang keur di pasar atawa orang keur di sawah tanya atau orang keur di mana wae ningali ku basor jeung hasatun nadri basor ningali tanggulukna apal hasatun nadri ningali kana nul apal batur mah nya anu kental dina kamaripatanana sering dipaparinan ku Gusti Allah Taala ka bunga kagembiraan lamun tangan berubah nuturkeun memeh tangan berubah teh sakatingali aya cahaya nu pak jorelat jorelat diturkeun ku tangan itu nur apal katilai ku hasatun nadri rasana tina ningali eta anugrah keur ka bunga keur jalma anu maripat ka Gusti Allah Taala atawana kudrat atau irodat Allah katingali nur kudrat nur irodat teh lau kusipa anal hijab la ro'ainaha lamun seung kami mukakeun kana hijab kamalukan anjeun bakal ningali ku basiro anjeun kana kudrat kami kana irodat kami kudu macan kabagean nya terus ngareuyeuh lah sugane kabagean lamun kabagean tong beja-beja mun kabagean lamun urang kabagean pamat teh mah ningali karena perkara model dikira-kira tetep ngali sifat Allah kudrat Allah idrat Allah tambahin aing mah tadi aing kakara aing mah mun kudrat Allah aing mah lamun beja-beja kitu insyaallah materi datang deui tina ngobrol kitu teh aing sifat ujung dina diri urang atau ria atau hayang sumat yang kadang kumatur penemuan urang tah eta hideungna eta kotorna eta ngahalangan karena terjadi deui penemuan seperti tadi bisa sebulan bisa setahun teh datang deui kotor dan maka di mana urang ketemu jeung hal-hal gaib tahan rahasia urang kitu nya keun sugana isuk pageto datang deui nembongan deui kitu nya lamun urang teu beja-beja itu aturan atawana kebiasaan arifin ketika ketemu jeung anu bangsa gaib anu kehebatan-kehebatan teh tara beja-beja kang sejen malah lamun dibejakeun itu jadi lambat datangna deui kitu nya ka urang tajali jelas ningali pada malam Allah pana leungit akuan gawe urang leungitna pagat urang kuna mentak leungit lantaran urang ningali pada malam Allah sakal perkara damel Allah cek ilmu jadi leungit tah akuan urang teh tah leungitna akuan boga gawe disebutna pana pil apal ulah sieun-sieun ti ngaran wah pana-pana kitu leungitna urang teh nya ulah mah kesok sieun ku ngaran nya oge encan
ngaji nage encan bisa jero-jero tuh ingatnya. Wah, jero dan mah kuat orang mah. Kan bisa jadi si kabayan deh katanya. Mula, nyau jero can nyau can diajaran ke mana nak. Teleman hela sok ngaji di haju dan di dia. Tong makin lila-lila, 15 tahun ya hela sok ngaji. Kapangi itu jero jeng edet ngaji ya. Ya macam geng ngaji, kakak sakri dua kali ngaji. Wah, jero temannya. Lain bagian orang cina buang ini teman. Jangan lain bagian orang cina mau kuat cina orang mah. Ya tapi mana kok ngobrolan gitunya. Ini membatasi karena kekawasan Allah Ta'ala. Paman dari ladu hirisihi ro'ahu hisan dulman dulmanian. Teman ningali dari makhluk baik. Waman nafada ila batini sadar menembus ditinggali anak anak batina ro'ahu nuron mukawan malakutian bahkan ningali pang deket na nur malakut masuk di kejero bakal ningali ro'ahu nuron cahaya anu bangsa jabarutian malakut demi malakutnya malakut malakutian kita masuk di kaditna jabarutian kadituna ninggalinnya nur ijah kadituna nur bangsa kapangeranan anu teu aya teu katingali apal teu katingali sifatna kedudukanna harita keur aya di makom wajdu anu al ajul idrok idrokun teh teu bisa nemukeun Allah teu bisa nemukeun makhluk. Dia bisa menyebutkan ayat Allah, dia bisa menyebutkan ruh makhluk dirinya. Tata ker dipertemukan ke Allah Ta'ala nurun anu mutlak nur kepangeranan anu murni. Kala Allah Ta'ala Allahu nuri semati kan ayat ya. Allahu nuri semati wal ar Allah teh caangna di jeruan langit jeruan bumi. Yang tafsiran tihela ayatna paneri. Penerangan tipayun ya syahid kaetangna. Itulah Arifin sering seperti itu. Nyebut-nyebut Arifin anu memang pengarang-pengarang hebat-hebat. Pangrasa apa gitu ya. Guru urang, pangrasa apa. Suluk nak tos tipayun. Ngilmu nak anjeun mah sanes di pesantren, sanes di sekolah. Sekolah mah sekolah, baheula can usung ge. Pangrasa apa mah tos sekolah. Quick School Muhammadiyah mun mah aliyah teunya. Naon teh jaman Belanda. Mah urang lebur mah can sarakola namanya. Pangrasa apa tos sekolah di Quick School Muhammadiyah maka kadina disebutkan antarang mah sekolah Muhammadiyah apa itu semua Muhammadiyah jana batik sains NU jana mah gitu nya ayahan nyebutkan gitu tak anjana mah hasil ilmu teh tina riado tina mujahada terus jalan hikam teh datang weh hikam oh gening iyo yuk ayah keterangan anak datang jeung luk teh gening iyo ayah penerangan anak satosnya jalan ayah orang mah maca atau bolak balik kas lecek kita can maju orang mah aya pamat tos tipayun ahwalna tipayun keyakinanana pelongan atau sipayun sahinna panercarita tipayun penerangananna urusan caangna makhluk datangnya ayat Allahu nurus samawati wal ardh isahin sahid penguat kana keterangan-keterangan anu tadi tatahasala anna qalusih alqonu kuludumatun inama wa pihaki ahli hijab dulmatun soteh keur ahli hijab ke kahanapna kuling duru mah tapi sama tiwal ar. Ya sebenarnya sadaya seperti asalnya seberapa asal tena? Tilu seberapa? 4 menit deh. Itulah nu teu sugih insya Allah kantun patah salat asus ayatanana hal teletik dinyata. Hal teletik. Can pika stasiun iman can masih kena hubungan sarang alkono kuludumatun ya. Mudah-mudahan kajian orang sok sanajan ya teloba baturna kitu urang keun lain kulo batur urang mah sanajan kitu nya ngajina leun dihaploh anu terbukanya ya sempit ge jeung pamatemanya keun lain sempit jeung terbukana kitu urang tetep satu hal anu ku urang diharapkeun wusulna urang tajalina urang ka Gusti Allah malah hayang mah emosi kitu emosi kamanusiaan urang hayang mah segera urang teh hayang buru-buru aya ngaji isukan maripat aya ngaji ke maripat hayang mah kitu nya. Tapi ya tentunya orang kembali karena takdir pen ilahi. Kapan orang di paparinan pen rohmani pen ilahi di paparinan kamaripatan tinggal nunggu. Lamun orang geus berjalan. Ulah nungguan bari teu digawe. Kira-kira boga sabaraha ya matinya bulan ayeuna dagang henteu kulit henteu. Nah, eta mah nya tamani anu kitu mah. Itulah anu tasugikeun pangasan orang mudah-mudahan manfaatna. Wallahul muwaffiq kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.